Oh. Halo. Eh, rawan ieu teh. Biasa we. Alhamdulillah sehat teh kemana wae. Jadi kita miluan atuh urang teh lah ieu teh usaha teh naon teh lah. Gara-gara riung ini pemikiran. Lain kieu. Naon eh? Pamajikan euy. Meuli dua hayang glowing cenah beungeut teh cenah. Tah, ayeuna mah rek ku urang rek diajaran. Cik bisa henteu ku urang jadi glowing gitu tah, supaya jadi ganteng gitu tah. Oh ya gitu. Tah kamari teh urang teh dicokot hiji. Pamajikan teh glowing teh rek dicobaan tah ieu tah. Produk mana itu? Naon teh? Produk buka eta mah tah cobaan ogenan ku ieu. Cobaan tuh kan jadi glowing ayeuna. Nya apa gue teh sugan we ngarah ganteng. Sok cobaan atuh. Heeh, sok kumaha cobaan we nya cobaan. Sok cobaan. Halus. Sok kumaha. Ieu teh cenah ujung dasar heula cenah ieu teh. Itu teh nya produkna. Terus balur-balur cenah kena beungeut. Terus tuh. Tah ieu tah bisi mana tah. Tah. Ieu cenah aslina. Kadua. Sok. Jadi halus cenah kita jadi glowing cenah cenah. Bener herang. Herang bener gitu. Mah aja halus tuh. Glowing pisan loh. Oh, tempo, tempo berarti. Mana aya kaca kaca. Oh iya, tengah apa ya tempo halus pisan.